Sampurasun Wadia Balad ATE official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku Qobul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa, diiring ku kadeudeuh kanyaah Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadangat ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita anak jin sabakota. Ayeuna bagean anu ka-12 nanya pamiarsa. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Kang Ian Aditya ti Palihan Rancah Ciamis. Kangge Kang Ian ngahaturkeun rewu nuhun laksa ketik kabingahan, rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina Kandaga ATE official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe kantun subscribe heula, ngarah langkung pogot sareng langkung sumangat deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hilap di like di komennya nu saseueur-seueurna. Laina naon mamang masok bingah kitunya upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Atuh ngerah teu nyangkolong ting kana waktos sumangga ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng anak jin sabakota bagean anu ka-12. Kumaha salajengna sor cekopina betot simbutna pagan heula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel-uzelan di tengah jalan. Tompak dung dung tes. Hiu brak, kudu brak. Harita panto WC teh dipaksa muka. Tapi anehna sanggeus panto muka tetela di jero eueuh sasaha. Nu aya ngan ukur nyesakeun bau hitut. Sial. Nakamana cenah mangklukna. Adah. Coba ieu ambon bau hitut meni meledak ieu. Cek si Karto bingung teu manggih tungtung. Sabot keur kitu kak kana punduk si Karto aya nu nyabak gebeg. Si Karto kacida ngagebegna manehna jadi culang cileung sabab di dinya mah eueuh sasaha. Beuh naon ieu? Piraku aya jurig meuy. Gerentesna si Karto bari gancang kaluar ti kamar mandi. Tapi karek oge salengkah si Karto manehna teh sirikna luncat saking ku kagetna. Nalika dihareupeunana geus ngacega jajaka kasep ngalempereng koneng. Kumaha ngeunah teu bau hitut kuring teh. Ceuk Raden Samar bangun sugema pisan waktu nempo si Karto undur-unduran. Ari sia teh jalma juri. Cek si Karto bari rikat ngaluarkeun pistolna tina balik pakaianna. Ngan hanjakal dina detik eta keneh
pestol teh langsung ditiup ku Raden Samar. Maka sapada harita bentuk pestol jadi robah jadi Cau Ambon sauler. Narima kanyataan gitu si Karto beuki soak. Beungeutna beungeut garangna kandal bewokna dumadakan jadi lempes eueuh kawani. Sedangkan Raden Samar seurina beuki tarik. Nanaonan eta teh make ngaluarkeun Cau Ambon sagarupa. Teu butuh aing mah teu butuh cau, mending bikeun tuh kadunungan ilaing. Sok ayeuna rek kumaha sia. Ampun jang hambura cek si Karto. Akhirnya jadi serah bongkokan sabab geus eueuh kasanggup mun kudu maksakeun nyerang oge. Hade ku kaula dihampura tapi bikeun eta Cau ka si Indra bejakeun pulang sambung ti aing kitunya. Mangga temal si Karto bari tuluy ngoloyong keluar ti kape dituturkeun ku Raden Samar. Sanepina ka Cep Indra nu aya dina mobil. Anu mana Cep Indra masih keneh keur dedang kelangana mobil. Si Karto gancang mikeun Cau. Atuh puguh Cep Indra jadi teu ngarti ku kajadian eta. Sedangkeun beungeut si Karto harita katempona meuni sepap pias jiga kapas. Nanaonan ieu teh make mikeun Cau sagarupa. Naon maksudna ieu Karto? Sentak Cep Indra. Punten ieu Cep. Ieu pulang sambung ti Jang Samar. Cek si Karto bari ngageter keneh. Naon? Cek Cep Indra ambek naker. Manehna tuluy ngareret ka pelebah kape. Didinya katempo jelas pisan Raden Samar keur nangtung bari ngulang-ngulang kadirina. Kurang ajar. Nya naon nu kajadian sabenerna Karto? Tanya Cep Indra mureleng ka si Karto. Oh, pestol robah jadi Cau Ambon Cep. Sakali ieu mah Cep Indra jadi calangap saking kuherana. Satuluyna mahena gancang ngahirupan mobil bari pok ngomong ka si Karto. Aduh. Gancang balik euy. Jigana si Samar lain jalma sembarangan. Aduh. Jigana lain jalma kabogo si Mita atas Samar teh. Gancang ini teh. Moal pibalikeun gancang balik ya. Sanggeus kitu duanana tuluy ngapiur dina mobil sewang-sewangan. Para wargi sadayana peuting beuki maju. Kayaan kota Bandung beuki rame, khususna rame ku para wanoja panghibur. Teu saeutik wanoja gareulis lalenjang rupa hade. Kelu nawarkeun diri ka lalaki irung belang demi ngabelaan lambaran duit. Ngajual palasuna nikmat dunia demi gaya hirup anu samentara. Diunggal popojok kota katempo loba jelema bari marabok bari jeung jumaricjeug ngomongna ngalacapruk panona bareureum sadeuri pating barakatak padahal maranehna poho yen malakal maut teu oleh ngadodoho. Para musaji katempo endah ngabagikeun tetesan anggur kana tiap cawan para pamabok anu poho kana dunyana sorangan. Padahal eta kabeh seuri palsu, harapan palsu jeung nikmat pupulasan. Aya iba dina hatena nalika Raden Samar nyaksian saurang wanoja geulis
keluar ti hiji tempat hiburan bari dina kayaan sasampoyongan. Teu cukup kitu, sabab papakeana geus teu puguh santra nyaringkab ti ditu ti dieu. Lempok kitu Raden Samar jadi karunyangan. Padahal saterina mah manehna rek langsung balik ka imahna Neng Mita. Tapi niatna sanggeus ningali eta wanoja jadi robah. Astagfirullahalazim. Nah, kunaon cenah eta awewe teh. Nepi ka kituna, karunya teuing. Aing hayang nyaho. Rek ditulungan heula ku aing sampai aing balik. Gerentes Raden Samar bari muru nyamperkeun ka eta wanoja. Neng, kunaon Neng? Kade labuh, bari ka mana ieu teh Neng? Tanya Raden Samar. Leungeunna rikat ngarawe leungeun si wanoja lantaran ampir rek dijongklok. Si wanoja teu langsung ngajawab, tapi kalah mencerong heula ku teutepan buremna. Siki panona katenjo layu, sedengkeun bau napasna santer bau jurig. Bade uih Kang. Temal wanoja ngeplay. Maklum jalma keur mabok. Bade uih. Nah bade uih ka mana kitu Neng? Ka hotel atuh Kang. Piraku ka kuburan. Temal si wanoja. Sementara Raden Samar jadi nyengir waktu ngadenge jawaban kitu ti si wanoja teh. Bari gigisik Raden Samar tuh manya deui. Muhun ka hotel. Maksade ka hotel anu mana? Caket Kang. Tuh papali ditu. Jajabkeun atuh abdi Kang. Cek eta wanoja bari nunjuk ka palebah hotel anu teu jauh ti Jalan Braga. Nah moalna naon kitu? Upami Neng dijajabkeun ku Akang. Akang masuk palaur bisa anu ngambek. Ke kawasi Indra Dewae. Terang teu ka si Indra Neng. Moal atuh Kang. Saha atuh barina oge nu ngambek. Da abdi mah teu gaduh sasaha. Si Indra mana Kang? Tanya si wanoja dibarungku nyelendekeun sirahna kana tak-tak Raden Samar. Eta si Indra tilas kabogohna Neng Mita, terang teu? Duka atulah. Abdi mah kalaboh kilir ieu teh. Da seueur atuh anu namina Indra jeung Mita teh Kang. Na ari Akang ti mana kitu Kang? Di mananya? Akang oge jadi kawa bingung ieu teh Neng. Cek Raden Samar semu nyengir. Da sabenerna ongkoh, manehna bingung kudu ngaku urang mana. Ari Akang kumaha ieu teh? Piraku henteu terang tempatnya nyalira Kang. Akang mati Cisowan, terang teu Neng? Kapaksa. Sacara sapontan Raden Samar nyebutkeun nagrina jadi Cisowan. Cisowan? Di mana eta teh Kang? Na masih Bandung? Atawa di mana? Di Indonesia atawa di luar negeri Kang? Di luar negeri panginten Neng. Da di Indonesia mah Akang oge teu terang di mana. Akang masuk aya wae. Kapan orang teh aya di Indonesia Kang? Nagreg oge Indonesia. Hayu enggal jajabkeun abdi Kang. Tos beuki lieur ieu teh Kang. Enggal. Najan ragab kapaksa Raden Samar ngagenjang si wanoja anu keur teler dianterkeun ka hotel sapanuduhanana. Teu kacatur kumaha lila di jalana. Kiwari Raden Samar geus aya di jero kamar hotel anu dipake kos ku eta wanoja. Datang oge
eta si Wanoja teh teu sirikna ngabebetkeun maneh kana kasur. Napasna harosos sorot panona nanar neuteup kana kasepna Raden Samar. Kang, enggal ka dieu Kang. Ka dieu abdi tiris Kang. Dasar keur mabok tanpa aya karisi si Wanoja teh ngomong kitu. Untungna Raden Samar teu sarwana. Sanajan mahena bangsa jin, tapi teu sakabehna kalakuanna jiga setan. Alim aneh bisi cilaka. Ku ieu wae atunya ku akang disimbutan. Ngadengi jawaban kitu, si Wanoja jadi ngarasa heran. Dumeh karek manggih lalaki anu bareng jeung dirina nepi ka kuat kanolak ajakanna. Padahal rek dibere gratis. Dirina ngarasa bener-bener aneh. Sabab tiap lalaki najan teu ditawaran, manehna sok ngahaja neangan sorangan. Malah mah kapan belaan mayar mahal. Komo da dirina mah kaasup panghibur kelas elit nu dilayananna oge para pejabat korup nu resep mesum. Teu lepat nyarios teh Kang. Ieu mah gratis Kang. Ngarah barokah teu kedah mayar Kang. Cek eta Wanoja jiga ngayakinkeun kana dedengeanana. Dasar Raden Samar anu polos, mahena tuluy nanya saujratna. Memangna tiap nu caket jeung salira kadah mayar kitu Neng? Sakumaha kitu hargana pepek teh Neng? Mohon Kang. Da abdi mah keur usaha sok ngajualan anu kitu. Emangna akang teu terang kitu atanapi nembean. Ari hargi pepek abdi mah kirang langkung 5 juta per jam Kang. Waduh, nyaah teuing Neng nepi ka diicalan kitu. Ya loh, sumpah Neng akang mah karek terang. Sok mending bobokeun we ena mah supaya tere cager liurna. Hamburanya akang moal tiasa lami-lami di dieu. Bade teras uih we ieu teh. Kumargi ayeuna tos aman ieu di dieu. Tah ieu artosnya kangge wengi ieu. Wayahna ulah ngalayanan deui anu sanes dugi ka enjingnya dibayar ku akang tah. Ceuk Raden Samar bari ngaluarkeun duit gepokan tina balik bajuna. Pikeun si Wanoja peuting eta salianti ngarasa aneh manehna kacida ngajenghokna. Sabab teu nyana jajaka anyar pinanggihna loba duitna. Jeung deui sapamanggihna karek aya model lalaki kawas kitu anu mere duit bari jeung teu menta dilayanan. Keheula sakedap Kang, keheula. Dupi akang teh saha? Tiasa ukeun nomor cangcut nomor HP teu Kang. Oh, nami akang Samar. Teu gaduh HP akang mah, maklum urang kampung. Teu tiasa ongkoh nganggona oge Neng. Temal Raden Samar sajujurna. Oh, ari ieu artos leres kanggo abdi sadaya Kang. Ieu meuni seueur pisan Kang. Mohon leres kangge salira. Mangga atunya di kantun heula nya. Keheula Kang sakedap antosan keheula. Aya naon deui Neng? Nepangkeun nami abdi liris pami irah-iraha akang amengan ka dieu. Tepangan we abdi di dieu nya Kang. Oh, mangga insyaallah. Pungkas Raden Samar bari terus keluar ti kamar hotel. Aya rasa anu teu bisa digambarkeun nalika Raden Samar ninggalkeun baranangna kota. Padahal di tempat eta kungsi nenden harapan jeung luhurna cita-cita. Tetela gurilapna kamewahan kota teu saendah katempona. Sabab geuning jalan hirup teh teu saendah puisi cinta.
aya rasa perih dina batin nalika di tempat eta teu bisa ngimpi-ngimpi acan. Tapi dalah di kumaha hirup mah kudu tetap dilakonan. Kitu nu karasa ku Raden Samar sapanjang jalan pangbalikan ti Jalan Braga. Harita Raden Samar lumampahna kebat ngabelesat lir kilat. Maka tekung silila nalika pajar mimiti medal dirina geus aya di hareupeun imah gedong sigrongna Neng Mita. Kayan eta tangtuna ngajadikeun rasa heran pikeun satpam di imah Neng Mita. Sabab teu kanyahoan ti manaholna, ujug-ujug di hareupeun panto gerbang geus aya Raden Samar. Jang, di mana holna ieu teh Jang? Geuning ujug-ujug aya di dieu. Terus di mana deui Jang? Itu Neng Mita meuni liurun milarian Jang. Puguh abdi teh nyasar Pak. Di dinten kamari nembe kapandak deui enjing ieu jalana. Ya Allah, baruk nyasap. Nah kamana nyasap dah Jang? Eta ka Jalan Braga Pak. Ari Neng Mita di mana ayeuna? Aya tuh di lebet, di mangkukna cerik wae. Ceuk satpam bari tuluy nelepon bibi pembantu sangkan ngabejaan Neng Mita yen Raden Samar geus datang deui. Teu meakeun waktu lila ti jero imah katempo. Harita Neng Mita setengah lumpat muru ka dirina bari gegeroan sanggeus nepi tuluy ngagabru. Kang, kamana wae atuh? Abdi mah meuni lieur neangan. Tos di mana Kang? Cek Neng Mita di barungku beungeut angkeb ku piceurikeun. Ampun Teneng, puguh waktu akang keur jalan-jalan teh aya mobil ngajakan ka Braga. Ari panyana akang mah bari dianterkeun deui. Pedah diajak ku eta mobil. Si horeng eta teh angkot keur neangan panumpang. Atuh akang teh jadi nyasap ka mana-mana. Kitu alasan Raden Samar, najan sabagiana ngabohong. Ih, akang mah da sok slogoto. Mana oge ari bade incah teh nyarios heula mih direncangan ku abdi. Kumaha coba mun teu tiasa uih deui ka dieu. Kin abdi lieur milarian Kang. Raden Samar jadi ngarasa karunya waktu ngadenge Neng Mita nyarita kitu teh. Muhun, hapunten akang Neng nya. Walawan Raden Samar pondok bari ngusapan buukna. Dina pada eta Neng Mita ngarasa hirupna balik deui. Kulantaran Raden Samar kiwari aya di sagigireunna. Saterusna duanana tuluy sapsup ka jero imah. Gancangna carita caturkeun dina wanci beurangna. Sanggeus Raden Samar ngareureuh, Neng Mita ngajak indit ka pausahaan bapana nu aya di wewengkon pabrik kota Bandung. Ngahaja Neng Mita ngajak Raden Samar supaya engkena teu bireuk deui lamun geus sah jatuh rami jadi salaki pamajikan. Di sajeroning lalampahan dina jero mobil Raden Samar tumanya. Ari pabrik teh tempat naon eta teh Neng? Kumargi akang mah teu acan terang. Ari pabrik teh tempatna produksi eta teh Kang. Samisal ieu anggoan atanapi naon we anu rupana barang. Tah eta sadayana didamelna sok di pabrik Kang. Oh gitu. Ari urang ayeuna bade ka pabrik naon Neng? Tanya Raden Samar. Bari ngaredet ka Neng Mita anu tonggoy nyetir mobil. Bade ka pabrik tekstil kagungan pun bapak Kang. Makana urang ayeuna ka ditu supados akang terang. Raden Samar ukur ungguk najan teu ngarti naon ari tekstil. Satuluyna kurang leuwih sajam lalampahan. Akhirna Neng Mita jeung Raden Samar nepi oge ka pabrikna. Dina dangat harita
Raden Samar ku pasugara diwanohkeun ka sakabeh setap kantorna supaya lamun mangke manehna pangsiun anak buahna kabeh geus wanoheun ka Raden Samar. Ku teu disangka nalika Neng Mita jeung Raden Samar keur ngobrol jeung bagian personalia. Di dinya ujug-ujug aya nu ngagerwan ka Raden Samar. Kabeneran waktu harita pabrikna pasugara keur ngabutuhkeun karyawan. Jadi kaayaanna di personalia loba antri para palamar gawe. Kang Samar, Kang Samar. Kitu ceuk panggero eta wanoja. Atuh pugoe Raden Samar gancang ngaliuk, sedengkeun Neng Mita tuluy neuteup ka eta wanoja. Dea, Neng Dea ieu teh? Cek Raden Samar semu kaget. Sabab teu nyangka bakal bisa tepung jeung Neng Dea anu sabaraha poe katukang kungsi ditulungan tina ancaman lentah darat teh. Muhun Kang, abdi Dea, akang damang. Cek Neng Dea somea bari solongkrong ngajak salaman. Alhamdulillah damang. Ari Neng Dea nuju naon di dieu? Nya bade ngalamar damal ieu teh Kang. Hah? Ngalamar? Ngalamar saha Neng? Ngalamar ramana Neng Mita? Cek Raden Samar jika kaget sabab panyangka nama ari kecap lamaran teh ukur keur ka awewe wungkul atawa lalaki samemeja tukrami. Ih, akang mah nya sanes atuh Kang. Abdi mah bade ngalamar sote, ngalamar padamelan. Mamanawian ditampi di dieu. Oh gitu. Hanas akang kalah kaget sugan teh nya Neng Dea bade nekat ngalamar ramana Neng Mita. Cik Raden Samar bari ngareret ka Neng Mita. Sedengkeun Neng Mita ukur mesem. Neng, cik Raden Samar ka Neng Mita. Bilu hoyong terang, ieu wargi akang namina Dea Neng. Cik Raden Samar ngahaja di aku dulur supaya diasupkeun gawe ku Neng Mita. Selain ti eta, manehna ngarasa karunyaeun sabab nyaho kayaan sabenerna kahirupan Neng Dea. Diwanohkeun kitu ku Raden Samar, Neng Dea ngarti. Makana harita keneh langsung ngawanohkeun diri. Wanohkeun abdi Dea, Bu. Cek Neng Dea bari imut. Oh, abdi Mita. Ari sakolana lulusan naon, Neng? SMA, Bu. Walau Neng Dea pondok, satuluyna Neng Mita marentahkeun ka personalia supaya nampa Neng Dea digawe di pabrik bapana. Bu, ieu nu nami Dea. Tos we teras tampinya. Enjing piwarang teras damel. Cek Neng Mita ka bagian personalia. Mangga Ibu, mangga siap. Satuluyna kalayan teu lila-lila Neng Mita laju narik leungeun Raden Samar dibawa ke tempat sejen. Sedangkeun Neng Dea cukup ngarti kana kayaan kitu. Tapi kumanehna teu dijadikeun pikiran dan penting nama ditarima gawe oge alhamdulillah. Kitu cek pikiran Neng Dea waktu harita. Sarengsena ti pabrik Neng Mita jeung Raden Samar harita tuluy baralik deui. Tapi danget eta mah aya nu aneh sabab Neng Mita teu kecet-kecet. Asa jadi sugil kieu na jero mobil teh. Aya naon atunya? Cek Raden Samar ngahaja ngomong kitu supaya Neng Mita teu mogok ngomong. Kang, kunaon nembe nyarios tadi? Gaduh wargi nami Dea. Asa teu percanten abdi mah. Buah-buah kabogoh akang eta teh. Coba meuni geulis kitu deui Kang. Ceuk Neng Mita semu ngabalieur. Akhirna betus oge masalahna. Neng Mita teh timburu sabab trauma ongkoh ku papacanganana baheula nyaeta Cep Indra. Akang hilap Neng, si percanten. Da akang mah teu bohong, komo ari gaduh nu sanes mah teu pisan. Mangga we beulah dada akang, di dinya pasti mung aya nami salira wungkul Neng.
ucap Raden Samar keluar oge rayuan mautna ari kapepet-pepet deing mah. Pamiarsa sadayana, kulantaran ieu mamangna bade aya kaprayogian, urang cakapkeun heula we ka dieu dongeng nanya. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sajamit mungkur amit mundur ti payunan parwargi sadayana. Hayu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.